panitia lolobara datang ka imah kiai hampura kula cenah ieu geus ceramah di lembur kami mah ulah kudu ngaji seribe panitia tolol tanu kitu eta sok kuari masyarakat geus kitu ngomong-ngomong aing tita seuri murukan hanya sebatas dunia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati di dakwah atuh jaga sakedeungeun urusan dunia mah kaharti bae diondang deui teu kaharti atuh beres. Di zaman kuari garebleg wani bemaheran artis puluhan juta ratusan juta ari kiai setempat nu bagahan kitab Fathul Qorib Fathul Muin nu ngimaman anu nahlilan nu modar nguruskeun kadang-kadang masyarakat awe penghargaan teu garebleg polo dari ya bener teu lain ulah atuh ngahargaan kiai ti jauh mangga dasarna ge mulyakeun ngeun kadang-kadang sok aneh wani bebela anti Jakarta beri nungguan peuting ge puluhan juta belasan juta mohon maaf kadang-kadang kan modal nyanyi jeung nyanyi doang pangisina bener tak sangrang di dakwah jaga bahkan lamun ningali dina Qissatul Mi'raj aya riwayat wara'a rajulan Rasul pernah ningali lalaki anu mana punten para hadirin eta jalma ditarik letahna biwirna jalma nu kumaha nu kitu horeng jalma anu di dunia na palah teu kaburu tobat di dunia tukang mapatahan kamatur katakanlah ali tukang caramah oknum tukang caramah hanya bisa menyampaikan hukum tapi teu sesuai praktekna sakitu anu jeung hukumna komo dia modal nyanyi doang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala likulli syai'in sababa wa anzala ala 'abdihi kitaban 'ajaba fihi min kulli syai'in hikmatan wa naba wassalatu wassalamu ala sayyidil mustafa وعلى آله أهل الصدق والوفاء صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الذكرى أما بعد فقال عز وجل في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى وقال تعالى في آيات أخر إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر وقال نبينا محمد كل الناس جياع يوم القيامة إلا الأنبياء وأهليهم وصائم رجب وشعبان ورمضان فإنهم شباع لا جوع لهم ولا عطش. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله حبيبه الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين ولما أوجب وألزم غير جاحدين والحمد لله رب المكرمون والمحترمون para alimil ulama, para kiai, para dewan guru, para tokoh masyarakat saumumna, para dewan guru anu hadir dina ieu tempat. Urang doakeun mudah-mudahan sadayana guru-guru urang, para kiai, para ulama mugia ku Allah sing diparanjangkeun yuswatur barokah amin. Aparat pejabat pemerintah dari tingkat atasan sampai tingkat bawahan, teristimewa Bapak Lurah alhamdulillah hadir. Urang doakeun mudah-mudahan ieu lurah sing jadi kepala desa ulah jadi kepala dosa amin. Teristimewa segenap lapisan para panitia penyelenggara peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad
yang diprakarsai oleh para pemuda, yang didukung oleh orang tua. Urang doakeun mudah-mudahan masyarakat sakampung Daun Tegal khususna, ibu-ibuna, bapak-bapana, pemuda-pemudina anu antusias demi memeriahkan peringatan Isra wal Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad. Cek paribahasa aya nu berkorban ku tanagana, aya nu berkorban ku hartana, aya nu berkorban ku pamikirana, dan kadang-kadang sok aya bae nu teu mikir-mikir acan. Urang doakeun mudah-mudahan sadayana para panitia khususna sakampung Daun Tegal berkah ngayakeun rojaban sing diharampuran dosa ku Allah, amin. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, langkung tipayun mangga urang sadayana panjatkeun puja puji ka Allah Rabbul Izzati. Sholawat salam mugi ya Allah tetap curahkeun ka baginda alam wastana Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan sadayana nu hadir dina ieu tempat jaga di poe kiamat kenging syafaat ti Kangjeng Rasul, amin. Ma'asyiral muslimin wa zumratal mu'minin rahimakumullah. Satu acana sim abdi neraskeun kana naon anu baris dicarioskeun sapatah dua patah kata. Tipayun abdi pribadi nyuhunkeun dihapunten tina samudayaning kalafatan dohir kalayan batin, bil khusus ka para kesepuhan, ka para dewan guru. Dongkapna abdi ka ieu tempat teh naudzubillah lain niat magahan ngojai kanu ngajadi bebek, lain niat magahan hiber kanu ngajadi manuk. Cek paribahasa sarua bae kulageh budak kamari sore beuki keneh kana barang haram, beuki keneh kana barang makruh, kulageh jelema nelejubur bikang nonggeng mah molotot sarua bae. Mantakan abdi sawang sulan deui bil khusus ka para kesepuhan nyuhunkeun dihapunten ka sadayana. Ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, aya 4 bulan nu dimuliakeun ku Allah dina Al-Qur'an. Minha arba'atun hurum, 4 bulan nu dimuliakeun ku Allah dina Al-Qur'an. Mana hiji bulan Zulqa'dah nu disebut bahasa budak rajeg mah, budak daun mah bulan Hapi. 2 bulan Zulhijjah atawa bulan haji. 3 bulan Muharram. 4 ieu bulan Rajab. Ieu bulan Rajab teh bulan nu termasuk ku Allah dimuliakeun dina Al-Qur'an. Aya naon ku Allah dimuliakeun luar biasa ieu bulan Rajab. Aya peristiwa anu sangat amat bersejarah, peristiwa anu sangat amat dahsyat, yaitu peristiwa di Isra jeung di Mi'rajkeunna baginda Kangjeng Nabi besar Muhammad. Sebab peristiwa Isra Mi'raj ieu hanyalah khususiat dipasihkeun ka Kangjeng Rasul, teu dibikeun ka nabi-nabi nu sejen, hanyalah sebagai umat Rasul sangat istimewa para hadirin. Teu dibikeun ka nabi nu salian-liana, hanyalah pikeun Rasul. Nu mantak ieu peristiwa Mi'raj diabadikeun dina Al-Qur'an. Anu mana tujuan daripada Isra Mi'raj, Allah nugaskeun ibadah, Allah miwarang ibadah ka Kangjeng Rasul sekaligus ka urang sebagai umatna. Mana ibadah nu tos kamasyhur yaitu ibadah mahdhah salat. Anu jumlah pertama ieu salat diwajibkeun ku Allah ka urang lewat Kangjeng Rasul. Peristiwa Isra Mi'raj pertama nama dititah diwajibkeun urang selama sehari semalam, jumlahna 50 waktu para hadirin. Anu pada akhirna menang rukhsah lewat protes Nabi Allah Musa alaihi salam. Kangjeng Rasul turun ti Mi'raj ka Allah, datang ke langit kagenep papanggih jeung Nabi Allah Musa alaihi salam. Cek Nabi Musa diprotes ku Nabi Musa, Muhammad, anjeun menang naon tugas di Allah lewat Mi'raj? Dijawab ku Kangjeng Rasul, Musa, kula menang tugas di Allah titah ibadah salat anu jumlahna sapoe sapeuting 50 waktu. Nabi Musa ngadenge 50 waktu, takjub, kaget,
lamun bahasa daon mah lamun kaget kumaha coba bangsat pasti nama berhubung bahasa orang mah atuh tadi teh beda jeung kitab. Akhirna kumaha cek Nabi Musa, Muhammad irji ila rabbika Muhammad, balik deui anjeun ka Allah. Kangjeng Rasul titah balik deui ka Allah. Kunaon titah balik deui cek Nabi Musa, Muhammad umat anjeun mah Muhammad moal kuateun titah ibadah anu jumlahna sakitu pohara 50 waktu. Umat aing ge Muhammad Bani Israel anu daharna leuwih gede tibatan umat anjeun, anu awakna tanagana leuwih kuat tibatan umat anjeun, teu kuateun titah ibadah. Komo atuh umat anjeun Muhammad termasuk budak daon, urang mah iman lagi hararipis ngeun hutangna galelede. Bener tah? Kumaha geus kitu? Rasul minta keringanan ka Allah pala hadirin. Uih deui Rasul balik deui ka Allah. Ngabelaan saha, ngabelaan budak dia, ngabelaan umatna sampai sakituna atuh Rasul mah. Bahkan ningali hikayat mah Rasul mah pohara nalika rek dicabut nyawa, rek dimaotan ku Allah, nu ditanyakeun teh lain anak pamajikan, akan tetapi ummati umat aing budak daon anu darareug. Sok gerak umat tadi diprioritaskan ku Rasul. Akhirna kumaha Rasul sasadu ka malaikat Israel cek Kangjeng Rasul, Israel apakah umat aing nalika dicabut nyawa ngarasakeun nyeri? Kumaha cek malaikat Israel, Muhammad umat anjeun mah nalika dicabut nyawana jauh berkali-kali lipat ka nyerina Muhammad. Kumaha ngaringe kitu? Rasul ngecelakeun cai panon harita keneh ikrar di hadapan malaikat Israel cek Kanjeng Rasul, bejakeun ka Allah sakabeh kanyeri kasusah kapayah kapeurih umat aing nalika dicabut nyawa termasuk budak dawan pindahkeun ka aing kuari keneh supaya umat aing ulah ngarasakeun nyeri nalika dicabut nyawa. Rasul mah bebelaan ngabelaan umatna pala hadirin. Anu pada akhirna iyalah minta keringanan ngabelaan urang, anu akhirna tina 50 waktu dikurangan ku Allah 5 waktu jadi 45 waktu. Balik deui Rasul ka Nabi Musa, ku Nabi Musa diprotes deui bulak balik sapali hikayat mah di antawisna 9 kali Rasul bulak balik ke Allah telah hadirin. Dan pada akhirnya diketok palu nu awalna 50 waktu ngajadi 5 waktu. Eta ge 5 waktu ku Nabi Musa mah diprotes keneh bae. Sebab kunaon? Sebab nyahoeun 5 waktu ge moal kuateun. Ieu ge aya keneh asa nu can salat Isya. Sok geura ge. Nu matak mohon maaf para hadirin. Ieu salat teh bentuk ibadah anu sangat hese. Salat teh bentuk ibadah anu sangat amat penting dina kahirupan urang. Kunaon ieu hirup urang teu barokah, kunaon dagang urang tinggal hutang, tani tinggal dake, ibadahna atuh lalawara ka Allah. Sok geura ge. Hirup hayang endah atuh salatna bae endahkeun. Urang dagang hayang endah, salatna bae itu endahkeun. Rumah tangga hayang berkah, salatna sing bener. Moal bohong atuh pangandika Allah dina Al-Qur'an. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Sanyanya salat teh bisa nyegah kagorengan jeung kamunkaratan. Lamun endah mah salatna urang moal wani ngagorengkeun batur. Ja urang mah atuh acak-acakan keneh wal iyadu billah termasuk awak kula ge can bener atuh salatna. Sok geura ge. Ieu salat teh ibadah kudu jeung elmuna sesuai pangandika Allah ditugaskan ibadah mana Bismillahirrahmanirrahim. Ngeunaheun teh Bu, hayang ibu boga anak bisa ngaji kawinkeun jeung Syekh Rajib tareh kaboga gaji tah mah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Wallahu a'lamu bimuradihi bidzalik la ya'lamu ma'nal Qur'an illallah. Cek Allah ngandika
tepati-pati Allah nyiptakeun jin jeung manusia illa liya'budun terkecuali kudu ibadah ka aing cek Allah. Berarti ieu urang di dunia para hadirin teu menak, teu pangkat, teu jabatan, teu kiai, teu nusugih, teu jawara. Pada hakikatna tugas urang mah hiji, wungkul tita ibadah ka Allah Subhanahu. Nu mantak hirup di dunia mah ulah asa pang aingna. Nu boga ilmu ulah sombong asa aing boga ilmu. Nu boga jabatan ulah sombong asa aing boga jabatan. Nu boga harta kekayaan ulah sombong asa aing boga harta kekayaan. Nu boga kagagahan sekalipun ulah sombong asa aing boga kagagahan. Pada hakikatna ilmu titipan, jabatan titipan, harta titipan, kagagahan sekalipun nu aya dina awak urang hanya sebuah titipan. Lantas apa yang harus disombongkan? Hanya titipan ti Allah pala hadirin. Nu matak teu ibadah mah atuh eueuh nanaonan. Ja urang mah ibadah ge lalawora. Ieu teh ibadah bentuk anu hese di antarana salat. Ibadah kudu jeung ilmuna, ilmuna di mana? Di pengajian. Ieulah penting ieu. Nu mantak ibu bapak kudu daek ngararaj. Ulah nged, ngeskol, tereh mod. Heuh ja teh ngaku. Ieu mah diajak ngaji sok ngalalunjak. Kadang-kadang cek ibu-ibu teh kurang ngaji yuk ka ditu ngajak ka tetanggana ku bang ngomongna deh parang zaing mah ngajakan ngaji behirup dia kos kitu bae dia teu bener ngaji ongkoh teu mending kene aing mah dia teu ngaji ge bener sok aing ngomong gitu aya mana jelema aing heula kadang-kadang sok kitu teh jelema kadang-kadang sok ngomong kieu teh ngaji yuk ka ditu embong kiai mah sarua bae nu mana ge nu kolot nu ngora tiba heula ge nu diomongna surga neraka eueuh bedana aju pan licik kiai mah gina surga dibikeun ka manehna neraka be ka masyarakat bedakeun ka kiai teuing kitu kami mah ka neraka ge teuing kege kiai sorangan bae di surga kasaleun yang urang ka neraka ih geblang atuh pikir be ku logika urang terkadang sok ngomong kieu masyarakat teu beda jauh nu ngomong kieu lah dia make tiung dibeungkeut ku seleupet ari kalakuan ngomongkeun batur atau mending aing mah teu make tiung dia teu beuki ngomongkeun batur ajunan urusana polo dia make tiung ngomongkeun batur make tiung mah kawajiban ti Allah adapun enda jeung henteu jelemana bae bolon nu make tiung bae ge beuki keneh ngomongkeun batur atuh komo dia doang kuntilanak bener tah ih sok rage cenah eta kiai jaloba anu ngaji ge teu bener atuh wajar nu ngaji mah memang keur proses bener jamual aya atuh jelema bener ngaku bener mah moal aya nu edan ngaku edan moal aya butuh proses segala apapun doang kieu logikana contoh leutikana ibu ti imah ka dieu rek datang ke pengajian hujan gede lamun embung kahujanan kudu make naon make payung terkadang nu make payung ge sok kacepretan keneh beus awakna kucai hujan komo lamun teu make hartina kieu nu ngaji bae ge kiai jeung santri bukaan kitab unggal waktu nu mingguan masyarakat rajin masih loba keneh ngalakukeun kasalahan atuh kamu kumaneh nu teu beuki ngaji kaharti nu matak mohon maaf di mana endahna atuh ibadah urang teu ngaji mah nu jeung ilmuna ge can tentu ditarima ku Allah sok rage minimal ari daek ngaji mah minimal urang ibadah aya kasalahan dina salat contoh tapi teu dihaja salahna eta ibadah urang aya panghampurati Allah sebab teu kaitung taledor daek ku guru ilmu sok urang ge ieu kadang-kadang mohon maaf nu mantak bener patokan kolot cokolot baheula teh euy cokolot baheula engke mah di akhir zaman bakal loba lauk anu paraeh ku sebab naon ku sebab teu nginum eta lauk padahal cicing di jero cai sok kaharti teh ku ibu sok karage lauk paeh teu nginum padahal cicing di jero saha nu bolon atuh laukna nu bolon aya cai ongkoh teu nginum ulah gede disediakeun cai nginum jadi bisi paeh hartosna kieu mohon maaf dalam artian kieu di akhir zaman yeuh kiwari bakal loba jalma anu parae hatena ku sebab naon ku sebab teu daek ku guru ilmu teu ngaji
padahal eta jalma cicing di lingkungan pengajian majelis taklim harapan imah musolah tukangan imah kiai pinggir imah sanajan cicing harapan imah kiai cicing deket majelis taklim ari teu asup mah ke pengajian ngadon ka paeh hatena doang lauk anu cicing di jero cai nahunan ge teu nginum mah paeh kalau hadirin so kaharti sedangkeun atuh balai jalma geus paeh hate mah cilaka jalma geus paeh hate mah kalau hadirin iyalah bentuk ibadah perlu jeung ilmuna salat bahkan ibadah salat teh ibadah anu hese urang mah marunapek ulah ngomongkeun salatna umat Islam ditanya agama Islam kadang KTP Islam mengakui keislaman maca 2 kalimat syahadat ikrar dengan keislamanna tapi loba jalma anu munafik urang mah eleh keneh panggilan jelema contoh mohon maaf cek lurah masyarakat kampung daon isukan kumpul di balai desa misalkan cek lurah rek aya bupati babagi duit jam 8 kira-kira ibu datang ke balai desa jam sabaraha sari banget BLT mah eta panggilan jelema bupati nu nitahna lurah nu nitahna sarua atuh dong urang daharna kejo modalna tai tapi urang disiplin pela hadirin titah jam 8 jam genep geus nongkrong cara waktuna teu boga baju dirapihkeun sok bahkan wani minjem dirapi-rapi tepat waktuna tapi panggilan sholat kalau hadirin mohon maaf ulah borani nu jauh ke masjid nu deket ka musola cibari bahasa nu deket masjid deket musola ge hararese bae pura-pura torek kan dengan adan bener tak Ustaz Dayat leutik geuning efekna siap kalau mau angkat leutik mohon maaf ya gagar resep katanggerang kieu doang salona unu goreng anu goreng berarti murah bayaran eta ieu mah kudu mahal aja mah bagus ieu mah kamu di kamera kieu mah ulang undang-undang ting kamera jeung son ari murah mah bener tak doakeun tukang son kamera sing paranjang umurna amin jeung teh engke geus paeh ge manehna video bae nganggur teh sok tos cep lagane urang mah marunapek atuh pala hadirin mana bukti munafik umat Islam datang waktu salat marunapek dur be adan ditabuh ku kaum masjid mantep tak buku bayar sabulan yang bisa gitu sok kerage pan sagala ge ya ilmuwan ibadah kudu jeung ilmuna enggak jelas ulah jauh ibadah nabah bedug beh teh jeung ilmuna kuduna bedug di kieu kalau ditonjok atuh bolong lam yar cokolam jabreh teh cocok teu beres tah mah sok kerage mohon maaf punten di lembur kula ka aya pamuda awak ngesispek doang aderai apal teh aderai pandaharna ge sawab saleter eta mah eta pamuda jelemana teu beuki ka masjidna setahun 2 kali Idul Fitri jeung Idul Adha eta ge lamun teu kaberangan mantakan pecina awet teu beureum-beureum setahun 2 kali dipake nage eta pamuda hiji waktu aya angin puyuh ka masjid pan di masjid mah biasana di mana ge marbot masjid mah biasana telok jelema ngora di mana ge aki-aki nunggu metik tanpa gigi eta aki-aki karak rek nyekel bedug rek nabeh bedug datang pamuda di cara kanan cek pamuda bah naon minggir deuleu pamuda deuleu aki-aki polongo atau enggak mataan dia kadeuleu eta panakol di leun aki-aki dicokot be aki-aki disepak beledug be asup pernah liang bedug batu cek aki-aki bunak di mana yang parawe kieu kiamat tanaon horeng di jero bedug barang ditabeuh teh jeung ilmuna atuh acak-acakan ditabeuh asal denge atau ujungna mah jadi salat jagoyang kabeh urang mah marunapek dur be adan kumaha coba kalau wong adan Allahu akbar kumaha ibu ngadenge adan lain geura ngalaudu lain geura mawamu kena paling gagah ngadenge adan ngomong kieu teu karasa dohor deui be sholat mah henteu bener tak kadang-kadang sholat mah jam 3 sih eta laju kumaha eta jalma sholat di engke-engke doraka sarua bae fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim
rakawel pikeun jalma nu salat ngan salat nasahun di engke deui ge jadi bang nu salat bae ge meunang raka komo nu teu beuki sok punten sawaktu teu salat teu ditobatan teu dikodoan jaga di neraka ngerebek 500 tahun kadenge sawaktu 500 tahun sapoena di neraka sarua jeung 1000 tahun di alam dunia kalikeun 500 tahun atau betus dia si ikan juteta karak sawaktu atuh komo 5 waktu nu mantak ieu salat ulah dianggap lalawora ibadah anu hese sok urang ngaji praktek tingalikeun ka dieu angkat mana eta kamera lurkeun ya kadeula ibu kadeula ka dia tah tos sok eta salat ulah dianggap gampang minimal urang satacan ieu itu praktek wuduna atuh sing endah moal endah wuduna lamun urang kayaan boga hadas gede junub ngaranna berarti pertama belajar mandi junub sing apik eta adus ulah dianggap gampang hese tanyakeun ku guru ka kiai sebab moal endah salatna lamun teu boga wudu moal endah wuduna lamun kayaan hadas gede berarti pertama urang bebersih tina hadas gede mohon maaf punten lolobana masyarakat rumah tangga 18 tahun anak 8 masih loba kene atuh jampe adus anu teu becus sok praktekna kadang-kadang kos kieu sampo dina hulu nyiuk cai di niatan ku urang akhirna ragag ka dieu ka handap eta caina aduan jeung sampo ku kitu bae geus teu endah dia eta adus sok komo ibu-ibu mah tingalikeun ieu awewe leuwih hese ngajaga ngaraksa nalika adus ayah had dohir, ayah had batin. Had dohir mana? Ya, bu punten, ilain jorok, sampai sangkan orang sholat panendah. Mohon maaf, ibu nalika mandi wajib kudu sampai praktek ieu. Eta dina barang awewe, ayah had dohir, ayah had batin. So, kudu sampai bisa praktek dongkok. Tingalikeun ka dia. Ya, ieu ngaranna naon ieu? Keuneng. Ieu ngaranna keuneng suku. Ya. Jadi ieu si tungtung suku keuneng kudu ngadiuk, kudu kadiukan kubirit kujubur. Apal da doang foto-foto rek futsal teh tah. Tah, kieu ya setah. Ibu nalika praktek adus wajib kudu kieu. Maksud dalam artian kumaha? Sangkan beunang ka kumbah haddohir anu aya dina barang. Dalam artian kieu, lamun awewe nalika dongkok kos kieu pasti barangna ngelel. Awas, ieu urusan ngelel beda jeung ngolol ieu. Ngolol mah boga urang lalaki. Awas, ieu walaupun jorong tapi hukum. Lamun kieu pasti barangna ngelel. Ulang ganeng dia mah jomblo ya nyaho henteu aing. Tah. Dalam artian kumaha? Sangelelna barang ibu keur dongkok kieu wajib kakumbah nalika adus. Lamun teu kakumbah teu saadusna atuh komo salata. Sok geura. Nu mantak ulah dia gampang ieu dina ibadah. Ngomong rek bener dia teu ngaji, teu gablek polo, nu ngaji bae ibadah acak-acakan komo tangkorak dia atuh teu ngaji. Nah, malototan. Terus ya. Ampura kasabuan kula mah bahasana teu bisa leuleus ya. Sebab ti leutik di paraban tawon aing mah. Sok rake mohon maaf. Dipraktekeun endah urang adusa leuletik kanan, lempang kana praktek wudu. Wudu sing apik lamun aya keneh waktu 3 kali. Ulah sok buru-buru nereka mana atuh ibadah. Ibadah mah budak nu apik, ulah nu taledor. Minimal 3 kali lolobana di antarana ngumbah leungeun bae ngumbah leungeun sok eta ngumbah leungeun lolobana kebiasaan tina siku ka dieu bae pan bener tah sok urang lamun mandi dina keran kieu bae pan eta kangeunahan lain teu endah kurang utama ilmuwan ngaranna pan 8 ayatna ge wa aidiyakum ilal marafiq ti dieu ka dieu lain tina siku ka dieu sok rage pan ku kitu bae geus ilmuwan ibadah urang. Eta kula inget dongeng. Lain dongeng, maksudna pernah kejadian kula pengajian ngegantian kolot. Mantakan masyarakat kuari mah terkadang gitu. 1000 kebaikan terlupakan oleh 1 kesalahan. Bener tah? Sok gerage. Kula ngaji ngagantian kolot, cekolot geura gantian tuh ibu-ibu pengajian. Kumaha coba? Barang ngaji jelema pan nyerna kasalahan eta. Pas bu cekula lamun urang ngala wudu sing apik, ulah sok biasa ti siku ka dieu, kuari mah ti dieu ka dieu sing arapik. Kumaha sugan kula mananya aya nu teu kaharti barang gitu cek ibu-ibu nu di tukang kiai naon cenah
Kula rek nanya, sok cukula. Lain cenah kaharti tadi mah, ti dieu urang apik. Kudu ti dieu ka dieu. Lain kumaha mun leungeunnan cenah. Ih, bolon paneta ibu-ibu bari kitu mah. Atunya naon ditanyakeun ku polo di ari leungeunnan mah. Aing mah ngomongkeun aya leungeunnan. Nu matak mohon maaf. Endahkeun atuh wuduna, geus bener wuduna anca-anca. Leumpang kana praktek salatna. Satatan salat kudu bisa nganyahokeun batas-batas auratna. Awas. Karena kama manage Isra Mi'raj mah tujuanna salat. Sok urang ge. Mohon maaf. Batas aurat lalaki jeung awewe beda. Punten. Urang mah lalaki batasna bainas surrah war rukbah. Awas. Mun mah cara mah diajak ngaji beu ngarantu. Karena kos gitu masyarakat kuari. Mohon maaf punten. Panitia lolobana datang ka imah Kiai hampura kula cenah ieu. Geus cara mah di lembur kami mah ulah kudu ngaji seuri bae panitia tolol tanu kitu eta. Sok kuari masyarakat kos gitu. Ngomong-ngomong aing tita seuri. Murukan hanya sebatas dunia. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Di dakwah atuh jaga sakedeungeun urusan dunia mah kaharti bae diondang deui, teu kaharti atuh beres. I zaman kuari garebleg wani bemaheran artis puluhan juta, ratusan juta, ari kiai setempat nu bagahan kitab Fathul Qorib, Fathul Muin, nu ngimaman, anu nahlilan, nu modar nguruskeun kadang-kadang masyarakat awe penghargaan teu garebleg polo dari ya. Bener tak? Lain ulah atuh ngahargaan kiai ti jauh, mangga dasarna ge mulyakeun. Ngeun kadang-kadang sok aneh. Wani bebela anti Jakarta, beri nungguan penting ge puluhan juta, belasan juta, mohon maaf. Kadang-kadang kan modal nyanyi jeung nyanyi doang pangisina, bener tak? Sok urang. Di dakwah jaga. Bahkan lamun ningali dina Qissatul Mi'raj. Aya riwayat wara'a rajulan, Rasul pernah ningali lalaki. Anu mana punten para hadirin. Eta jalma ditarik letahna biwirna jalma nu kumaha nu kitu horeng jalma anu di dunia na palah teu kaburu tobat di dunia tukang mapatahan kamatur katakanlah ali tukang caramah oknum tukang caramah hanya bisa menyampaikan hukum tapi teu sesuai praktekna sakitu anu jeung hukumna komo dia modal nyanyi doang sok urang mohon maaf punten pan ieu penting ka masyarakat fardu ain eta pikih teh ulah gampang nu mantap kok ulah dipraktekkeun penting ieu sebab mempeng kerlobaan mingguan mah moal rame kos kieu bener cenah kiai kebal balik dia kebal main masa bodo amat sorangan los terjadi masalah kula mah kadang-kadang panitia ngomong kiai di dieu mah cenah jamaahna telok loba teu masalah nu penting panitia ulah malabur sakitu kami mah najan jamaah loba ge panitia mah tuh urusana balikna ripuh ieu sok tos cep praktek urusan ibadah batas aurat urang lalaki baina surrah war rukbah antara bujal jeung tuur ya punten kesembuhan lamun endah leres atuh hidayah taufik ti Allah salahna imah kabodohan kula bae lamun salat urang ya sing ararapik pakaian minimal tangan panjang ulah sok tangan pendek adaban urang yang hareupan jelema bebeakan teu boga baju ge minjem pan bahasana ge kieu khudhu zinatakum inda kulli masjid ay inda kulli iradatis shalah nisbah lalaki reka masjid kamu sholat sing rarape tegas tak reka laksanakeun sholat ieu jeung sholat ya mah kudu partai tolol nanti endah kiai endah ngan eueuh adaban ke dibacaan di tukang minimal makruh maksimal haram nu apik mah nu apik tah sholatna di masjid aya kaligrafian di luhurna teh nu apik mah teu makean ngajaga masyarakat nalika salat sieun dibacaan makruh komo atuh baju partai dihareupeun Allahu akbar Gerindra gemoy coblos nomor 2 lamun teu dicoblos moal bolong cos ih atuh pan refleks eta cos-cosan gitu nu mantap hese ieu ibadah sing ararapik urang mun tangan panjang lalaki punten pasti make kameja lamun teu koko di mana make kameja koko mayoritas kebanyakan make kancing ya nu dikhawatirkeun kieu nalika kancing kabuka kancingna makana usahakeun lamun make baju jerona make kaos awas ieu pikir kunaon nu mantak make kaos bisi nalika salat kabuka kancingna kadeuleu bujalna mending bagus mah dosol sok gerak lamun teu make kaos usahakeun sampingna makena luhurun bujal supaya katutup kaharti teh ya awas hese ibadah ibu dalekeun ka dieu urang praktek awewe nalika batas auratna iraha
sakumaha jami'ul badan illal wajha wal kafain, hanya banget jeung dampal leungeun dua nu bisa kadeuleuk. Batas banget di mana? Batas banget di dieu nagado. Nah, jadi make mu kena paskeun di dieu, ulah sok di dieu, ieu mah geus lain banget, beheung. Sok dia. Lolobana salat kuari sarua jeung make tiung di dieu, bener teu? Berarti lamun kamari salat urang di dieu bae tah make mu kenana. Ayo sing rapi. Geus nunggus manggeus bae nu penting tobatan, urang kuari sing arapik. Lain misalkan percuma ngayakeun rajaban, henteu percuma ganjaran mah meunang ngan supaya aya samroh aya bebeunangan di dina rajaban. So paskeun di dieu. Dipraktekkeun ku hukum agama, nangtungna sing endah. Ulah mentang-mentang kakawani ka batur, imam kieu beh. Atau mentang kabagean sajadah kuduna sorangan, duaan horeng sorangan. Awas sing arapik. Lalaki anggangkeun sukuna saeutik, sajengkal atau setengah hasta. Saukuran sajadah nu sedeng mah sajengkal. Kunaon urang kudu anggang, urang mah rumasa aya manuk jeung endog bisi betus. Ibu rapetkeun sukuna, set rapetkeun. Nu mantak kudu rapet, aya kasang bisi ragag. Jeung bisi bolong asup laleur, eta mah kacepet pentah asup laleur eta. Sok, sing arapik. Jeung lamun make samping deleukeun, ulah sok gogoyobogan. Make samping nyapuan, buruan nanaonan. Mending mun gablek samping loba, mun hiji pan samping aya teh kotokan dibawa ku salat ku sia, atuh mending ngopi salat kitu mah. Sing apik mah mau najis. Jadi sedeng bae sedeng, luhur teuing ulah, handap teuing ulah sampingna. Awas. Dina takbir, digalekeun ya. Dina takbir sing arapik, lalaki awewe beda, urang mah meunang kabuka leungeunna kieu. Awewe teu meunang diraksa ku hukum fikih. Nu mantak aya Islam eta awewe dimulyakeun. Sok dimuliakeun diraksa ka salat-salat dimuliakeun. Awewe mah rapetkeun kieu, gempitkeun. Nu mantak kudu digempit karena bikang mah boga buah dua di hareup. Perlu diraksa eta. Cenah kami mah nini yo nu daekeun. Apa muda teu daekeun atuh aki mah atuh kutap ketap. Awas si apik. Gempitkeun. Nu mantak kudu digempit kumaha? Bisi lamun salatna sorangan, lamun kabuka bae kieu ibu salatna engke di tukang bisa aya meong congkok aya langsung aya caruh. Caruhna bisa memotor di kuari mah. Jajal mun salat Allah tiburi di kieu ku caruh, set di kieu ku caruh pan eta. Sok. Matak sing arapik ieu salat. Sok tingalikeun. Dina tarawih, dina salat Idul Fitri dua da. Eta macem-macem. Nu takbir bae, anu kieu bae deukeun ge. Allah. Anu kitu kita ya. Allah. Aduh endek moal-moal salat eta. Nya ge sunah dak ngangkat leungeun, ari ku kitu-kitu teuing mah. Anu kieu Allah. Dipuih-puih segala macam. Sok. Ulah mentang-mentang jawara deui salat maka teu pandang bulu. Jawara tinggal jawara, salat mah kudu jeung elmuna. Ieu jawara salat, make cincin 5 segede jengkol kabeh. Barang salat manehna berjamaah. Orang teh sadar di pinggirna aya ahli silat Cimande. Pan Cimande kasebut bapu tari kolot mah katoel bisa eutik kuda-kuda langsung nyepak. Salat mah teu sadar. Waktu jawara ieu karak tobat. Usoli ieu cincin kana tarangna pelentrang beh. Atuh boga kuda-kuda langsung set jegur beh. Nyungsep jawara ujungna mah terjadi salat gelut. Mantap si Arab ieu salat. Tingalikeun ka dieu, tingalikeun. Eta ngangkat leungeun sunah. Awas. Aya sabaraha dina salat ngangkat leungeun sunahna 4 kali. Awas, punten. Pertama sunah ngangkat leungeun nalika takbiratul ihram. Allahu akbar sakali. Awas, sakali tah. Hiji, kadua nalika ruku, Allahu akbar 2 kali. 3 nalika i'tidal, sami Allahu liman hamidah 3 kali. 4 kali iraha nalika dina rakaat kadua beres tahiyat awal. Beres urang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad jung naik ka luhur angkat leungeunna sunah Allahu akbar cukup sakitu ulah tiap rakaat diangkatan leungeunna. So kaharti lain teh endah bae ngeun kurang utama atuh teh jeung ilmuna. Kumaha awas yang apik tingalikeun ka dieu urang salat misalkan. Contoh misalnya salat maghrib. Usolli fardal maghribi 3 raka'atin mustaqbilal qiblah ada'an lillah nisbah salat sorangan. Allah awas lu mantak belajar ilmu tajwid sing ararapi sadacan maca ieu itu minimal bakhwarijul huruf Fatihah sing bener
Wal akhdhu bitajwidi hasbun lazimun malam yujawwidil qur'ana asimun. Ulah dianggap gampang. Eta nyebutkeun lapad Allah dina salat dina takbir. Lamun aya wawuan Allah wala yakfi teu cukup balikan di salat takbirna. Sok komo ke dina Fatihah. Fatihah bangsa qauli. Naon bangsa qauli? Bangsa ucapan. Dalam artian ucapan kumaha? Lamun urang bu bisa ngadenge celina, sungutna bisa ngomong. Nalika salat teu ngomong, teu kadenge ku ceuli sorangan-sorangan acan, cicing be teu ngunyem maca Fatihahna dina hate, lamun teu dibalikan Fatihahna teu sah salatna. Sok ulah degap gampang ibadah. Katinggalan tasdid hiji dina Fatihah. Iya kana budu kuduna ditasdidan, kalah ditinggalkan akibat teu guru. Kalah mah iya kana budu wa iya kana stain. Misalkan lamun teu dibalikan Fatihah teu sah salatna. Mantap awas, tinggalikeun asupkeun alif kana lam. Allah ieu di dinu hese. Urang mayoritas madhabuna Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ngawajibkeun husu keur kitu. Ulah inget ka mana? Fokus niat. Beunangkeun niat. Allah geus beunang mangga intiha. Naon intiha? Tungtung. Allah aya barna dina ceuli. Aya Allah bar di dieu teu masalah. Rek di dieu mangga, rek di dieu mangga. Ulah kudu pasea. Nu endah mah nu mana? Teuing nu mana ge endah, leuwih bagusna ngeun kula nampi surahan, ngeun beda-beda kaol. Ngeun kula mah nuturkeun ti kolot nampi surahan ti Abah Cisantri. Mun teu salah, mun salah berarti kolot kula nu teu endah. Atuh lain abuya nu teu endah dia wani nyalakeun abuya mah bolon. Misalkan kolot kula mah kumaha nyontokeunna intihana di dieu bar dina ceuli kadi geus kosong. Mangga nu mana ge endah rek bar di dieu mangga, rek bar di dieu mangga. Nu teu endah mah nu telok Allahu Akbar. Berarti telok salat berarti eta. Sunahna awas Bu tingalikeun. Sunah utamana jempol aya dina gagajih ceuli, ya beuti ceuli. Tah, rarasa ku ibu kieu. Ulah kudu make kaca tapina. Ieu mah salat, dia deui geblek dari kana si omongkeun wae. Eueuh ceulian cenah. Awas punten. Jadi pas kini dia setah gaji. Najan kudu pas teu kudu make kaca. Ieu mah salat make kaca. Kedak pas encannya cek kudu pas ieu cenah. Atuh meni mulintir kitu mah dia atuh batal salatna. Awas sing apik. Bar. Leungeun si arapik. Eta neuneun leungeun komo salat subuh pan nya ngantuknya hulap anu kieu be. Allah. Sok aja. Moal kabur dia manuk ge moal. Ieu mah kieu bari tunggu bae. Anu di luhur bae anu kieu bae paneta. Anu kieu teuing. Sok gara ge. Akibat kudu jeung ilmuhna atuh ibadahna. Ceuk pikir nalika urang neundeun leungeun tahta sodri sahandapeun dada saluhureun bujal. Ya, jadi iping gelengan ya batasna ya. Adukeun ka kenca, curugna acungkeun sunah, tungkupkeun ka dieu set. Tah handapeun dada luhureun bujal sakieu. Cenah aya sok ka kenca aya nu kieu kan? Tah lamun kieu eta ngepaskeun supaya kacekel hate. Hate di mana ayana cek ulama ahli thariqah, hate letakna dua ramo handapeun susu kenca. Berarti di dieu tah. Jadi si Allahu Akbar. Sakieu cukup sakieu bae. Ulah kieu teuing dua mencabut golok. Sok. Hese teh salat ieu. Hese nu mata ulah ngomong-ngomong babari. Udah ngap gampang. Tidinya kumaha? Roko guguru. Imah ruku kieu. Allahu Akbar. Nek maling kotok dia dulu mah. Sing apik. Napi kiri jelaskan. Sunah urang ruku tonggongna lurus kana punduk nisbah doang papan. Sunah lurus. Ngen sunah lurus ge liqadirin pikeun jalma nu mampu nu bisa lurus. Kumaha bongkok? Atuh maksakeun dia makok. Ieu mah bongkok hayang menang kasunahan. Cek bongkok teh engke kabaturan lamun aing ruku ketingnya tonggong aing. Siap cenah dasar hewan babaturan ameureun. Allahu Akbar meuni kieu-kieu lah diembat ku baturan belekik bae. Ujungna mah atuh asup rumah sakit teh potong. Geus cukup nu mampu bae nu mampu. Lempengkeun. Cicing nalika rukuna ulah gerak bae. Terkecuali boga penyakit beda. I'tidal sami Allahu liman hamidah. Awas ikhtilaf kaul deui. Aya leungeunna nu balik ka dieu mangga lamun ningali keterangan dina Fathul Muin memang ka dieu. Anu balik ka dieu endah nu mamana ge. Syarat wajibna tumaninahna cicingna rek di dieu mangga, rek cicing kieu mangga ngeun syarat ulah 3 kali berturut-turut gerak awas.
Sing apik itu manina hese. Nantu manina cicing saenggeus usik. Ieu mah kadang-kadang komel taraweh. Kadang soal viral teh kan, deukeut taraweh bakedeung, viral kayak. Pertama viral aya nu ngomong kita, "Marhaban ya Ramadan, marhaban." Aya gitu tah. Pertama tah. Aya nu kitu, hayu kayak kadang sahur. Kayak datang di aya tah viral eta. Hayu lempang saeutik aya nu taraweh gancang teh nu 4G. Taraweh 23 rakaat 8 menit ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sami Allah, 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 Allah. Hei, atuh bolong liang tai baturan dia dihareup. Diangkog ieu. Salat 8 menit taraweh, atuh nu kitu mah pikih dempe. Di mana atuh nu kitu pikihna? Teu manehna teu dipake acak-acakan. Ih, sing arep kita salat. Urang make apik bae ge can tentu ditarima. Ieu angkuk. Ebejana merendak mushola masih dareuneuh ge mah. Awas sing arapik. Dina teu manehna hese. Sujud gugurukeun. Tingalikeun ka dia. Kula rek nanya, jawab ku Ibu. Anggota sujud aya sabaraha? Urang jawab. Hah? 7. Di antarana tarang. Tarang ulah kahalangan, peci ulah kahalangan mukena. Jeung make peci aya adaban, aya ilmuan. Lamun rek caramah, rek ulin kieukeun supaya mantes. Ulah salat kieu. Salat teu meunang kieu sebab aya anggota sujud wajib kabuka. Mana tarang? Salat mah kieukeun. Tah, teuing nek jenong nek kumaha atuh kumaha kudu kitu. Cek hukum Allah kitu-kitu. Naon hukum Allah? Hukmullah la yata'allalu bi illatin wa la yatasababu bi sababin. Rek kaharti ku otak urang teu kaharti cek hukum Allah kitu-kitu harga bandrol. Sok paskeun kieu. Lamun salat bukakeun ieu tah. Salat mah kieukeun. Lamun caramah kieukeun deui. Tah, panteskeun salat doang tadi. Sok anu kieu elemen selot. Ele depos eta. Sing arapik awas. Kula rek nanya, punten, khususiat ibu-ibu, jawab Bu Ibu. Ibu salat make mukena sasa potongan apa langsung dijahit doang daster kabeh? Sabar, kumaha? Sasa potongan apa geus dijahit doang daster kabeh? Jawab. Sasa potongan, lolobana sasa potongan kan. Awas bapak ulah ngajodog bae, didakwa jaga pamajikan eta. Ulah coba-coba pamajikan kakak nu numpakan, teu hayang mah kiai kudu magahan. Diutubakan ku kakak ngeunah sorangan eta hayang amat. Kawajiban salakina. Cenah anakna sarua kolotna. Allah keterangan anu nitah magahan pamajikan batur. Allah. Hanya saja lamun urang teu mampu ulah cicing kakarak pasrahkeun ka kiai ngeun ari masrahkeun mun ngarasa bodoh urang tah ja urang yang rumasa kudu kuat sabar magahan kumaha carana kudu aya penghargaan ka kiai cenah kiai mah ikhlas meureun naon barang pajuh bisa ku ikhlas awas yang arapik awas punten tingalikeun lolobana make mukena sok sasa potongan bener teu mangga lamun bisa ngaraksa nu disieunkeun teu bisa ngaraksa kieu ya nu sieun ya kan contoh mukena contoh nah ngaji praktek karena pikih mah komo dina salat sakabehna perlu dipraktekkeun lamun urang salatna make mukena sasa potongan nu dikhawatirkeun kieu nalika urang geus iktidal rek sujud biasana eta si mukena komo mun gede mah mukenana sok komo lamun angin gede mah sok ngabuleud di heula bener teu oh gerage lamun biasana yo ngabuleut di heula laju mukenana miheula antarang nempel kana pasujudan eta si mukena aya dina sajadah akhirna ieu tarang nempel kana mukena anu mana mukena masih aya dina sajroning awak lamun teu digeserkeun mukenana teu endah sujudna teu dibalikeun sujudna teu sah salatna sok gerage sa ibadah ulah gampang doang kieu leutik kanan contoh leutik urang lalaki sok make sorban ieu sorban urang sok lolobana mun dipake ka pinggir sok ragag pan salat mending aya ragag kabeh mah ieu nu disieunkeun ragagna sapotong doang urang ruku urang sujud Allahu Akbar tah contoh ieu pas sujudan misalkan ieu si sorban nempel kana pas sujudan urang sedengkeun nu sabeulah nempel kene aya dina sajroning awak urang lamun tarang nempel kana ieu sorban kari-kari teu digeserkeun ieu sorban ku urang sedangkan sorban sabelah masih aya dina sajroning awak lamun teu dibalikan sujudna teu sah salatna terkecuali memang sorbana geus kaluar tina awak urang plek kitu beda masalah sedangkan atuh moal mu kena kaluar tina awak mah mun kaluar tina awak mah atuh susu dia ka mana
So babari hese ibadah hese mantap keluarga gampang iya komo lamun salat atul delekeun atul eta salat macem-macem anu kieu beue panegah awas nu mantak dipraktekkeun sangkan langsung dipake sasapoe ya tingalikeun punten kesepuan urang salat atul misalkeun contoh lamun gagarona kieu batal henteu delekeun Allahu Akbar atul na pipi encan dia mantap kumaha kudu encan ya atul set tak balik deui leungeunna tak balik deui leungeunna geus dalekeun ieu mah geus tak balik deui leungeunna batal teh salatna henteu sok pantang dalekeun tah untung kan menang ilmu penting ieu kudu nuhun ieu mah dicarekanan ku kiai lewat pengajian sok hewa ulah hewa urang datang ke pengajian kiai teu niat nyarekanan ka urang hanya saja hukum anu tegas kasinggung awak urang cek urang sok ieu ieu kiai dak sari ka aing bae bener tah lamun hate kos kitu ulah marah kudu nuhun ciri rek disalametkeun ku Allah sebab hanya orang tertentu nu boga hate kos kitu nu teu ngaji mah moal gablek boga hate kos kitu atuh justru asa aing panggagahna bae hirupna sok kudu nuhun berarti boga ilmu ya tingalikeun contoh kunaon nu mantak teu batal sebab henteu 3 kali berturut-turut Allahu Akbar sot tah balik deui leungeunna tah balik deui leungeunna tah balik deui leungeunna aya jeda nu batal kieu tak batal 3 kali berturut-turut batal nu mantak ulah dianggap gampang eta imus pakpok segala macam cenah kiai kami mah teu mirasa tama gagaro kitu mah atul bae cenah teu kuat lamun hayang gagaro mirasa dalekeun ya tingalikeun contoh pertama ieu ramo jari jempol pake nahan curug nu ngagaro jari tengah pake nahan contoh pertama contoh kedua dampal leungeunna anu nahan ramona nu ngagaro syarat makom asobe naon makom tempat asobe ramo atau jariji cicing bayi mah udah hidup gerak jadi ieu nu gerak mah ramona bae contoh salat ateulna pipi setek tah garo ku ibu ku bapak najan sampai ke bolong pipi teu batal ngeun makruh doang atawa kieu setek ieu nahan ieu ngagaro ramona ieu cicing bayi mah tah najan sampai ka kohak pipina cenah teu batal ngeun makruh sebab nu gerakna hanya ramo ieu mah henteu bahkan dicontohan ku Ki Musoni paling ekstrim lapat nage audakarin contoh lain jorok atawa barang lalaki hirup keur salat awas lain jorok hukum ieu sok rage pamuda salat kabeneran pas poean kabogohna dikawin batur atuh di sebelakan kuku manehna unggal poe di paketan awak timulai timimiti doang cak-cak sampai ke doang gajah pamaji eta bikangna teh ya ari geus doang gajah dibikin ka babaturan pan heuneuk eta Allahu Akbar ngalamun manehna bangsa nah hatena tapi nah heug ben panas eta alabatan naon beuh ku aing di paraban ti baheula rumah tana teh kabogoh aing baheula pangmirasaan ieu ka si ieu mah ari kunaon 18 tahun aing bobogohan kunaon tapi leutik doang peda aing beungeut rada hejo kitu meureun kitu peletna geus kabuka geus sadar bikangna ari kunaon geus dikawin batur pan heuneuk eta heug kaduhung baheula ku aing teu dicocol atuh kapenting mah di unboxing ku salakina heug nya doang maung ke kemut salakina dah ka eta otak ka mana keur salat eta caprak eta gobang geus kitu ser panas awak ser mulintir pikiran ser ngan refleks tanpa aya perniatan sama sekali jadi dengan refleks keayaan pikiran kos gitu bae teu niat ngulinkeun deui henteu ser moe ngahanapan ser sentral tinggi nyambung nud be awas ilain jorok hukum ya nud be ngaceng hirup tut pertanyaanna jawab salatna batal henteu hah atuh henteu ih sama berarti can paham tina leungeun tadi tah sok geura ge
Saki dipraktekeun, komo atuh teu dipraktekeun mah. Mantangan sok aneh kula masuk ke tinggal. Teu batal atuh kunaon mantak teu batal? Sebab nu gerakna eta hanya barangna, henteu jeung tempat barangna, jeung teu niat ngulinkeun memang refleks hirup sorangan. Tadi ge lamun leungeun kieu bae tah teu batal salat teu jeung ieu 3 kali berturut-turut. Ieu ge nu hirup hanya barangna, terkecuali jeung biritna, jeung bujurna. Lamun tah mah kieu tut kakarak batal. Kaharti sok nu mantak ulah degap gampang ieu ibadah. Tah ku kituna urang kudu ibadah ku Allah, kunaon urang kudu ibadah. Memang di dunia mah urang hanya sakedeungeun ting isuk ting sore. Lamun ti ibadah mah atuh naonan peladiren. Lain ulah nyiar dunia, mangga atuh nyiar dunia. Ngan mi HP ulah rosa tingkat tungkul. Bahasana ka kumaha kieu teh bahasana dina kitab Nasoil Ibad. Ya man bidun ya hustagol qad gharrahu tulul amal aw lam yazal fi ghaflatin hatta dana minhul ajal al mautu ya'ti bautatan wal qabru sundukul amal isbir ala ahwaliha la mauta illa bil ajal. Sok nu dikhawatirkeun urang nalika datang ajal rek kumaha tanpa aya amaliyah anu dibawa para hadirin. Nu mantak mempeng di dunia urang syarat hayang berkah hirup, hayang salamet patokan agama, cek agama ibadah, cek agama tinggalkan maksiat, Allah mah bager titah milih atuh para hadirin. Urang hayang salamet ibadah, hayang cilaka maksiat sakitu. Apakah Allah rugi urang maksiat? Sama sekali tidak. Apakah Allah untung urang ibadah? Henteu. Laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Ibadah urang manfaatna pikeun urang, maksiat urang mafsadat ruksakna pikeun urang. Nu mantak ngadoa sasarengan mudah-mudahan berkah daripada Isra Mi'raj hiji nu peuting hadir dina ieu peuting ieu hiji dihampura dosa ku Allah amin. Dipanjangkeun yuswa tur barokah, dicakeutkeun milik rezeki pikeun nafkah ibadah. Putra putri urang sadayana sing soleh solehah, nu can gaduh keturunan sing enggal dipasihan keturunan. Mudah-mudahan nu can bisa ibadah sing geura bisa ibadah, nu can daek ibadah sing daek ibadah, nu geus daek ibadah sing langkung istiqomah. Mudah-mudahan kabehan aya nasib bisa ibadah haji ka tanah suci Mekah, ziarah ka makbarah Rasulullah nu aya di Madinah, tong wakadi mautan ku Allah angin maut husnul khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kaharti kira-kira kaharti atuh geus kaharti masa kitu bae. Atuh lanjut kumaha sia lah aing nambahan moal geus saki bae hampura ulah wa kabaralik bisi can didoaan ku guru urang. Oh langsung berarti doa langsung urang. Hapunten labbaik zal jalal wal ikram ala dinil islam wal iman. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in amin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khatayana kullaha. Allahumma sallimna min afatid dunya wal adzabil akhirah wa fitnatihima wa baliyatihima bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min syarril akibati wa su'il khatimah. Allahumma hassil muradana wa hassil maqasidana bil khair. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana. Allahumma barik lana fi wa ballighna
حاصل مقاصدنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله رب العالمين هدانا الله وإياكم أجمعين بالله هداية والتوفيق وحسبنا الله ونعم الرفيق ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.